Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu mancomania di mana wae ayana. Tepang dangu deui sapertos biasa sareng akinya di acara nu maneh nyaeta dongeng Sunda ti channel Tepas Sunda. Naraskeun hanca anu katunda dina jejer carios nyaeta Gandrung Sukma Sanjaya karangan Wadadang Hati Bandung urang teraskeun ayeuna ka bagian anu ka 30. Kumaha lalakon Sanjaya Satresna urang Bandungan sakedap deui. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah, upami daramang manyah sehat lahirna sinareng batina teu kirang naon-naon tetap dilancarkeun rezekina, dijembarkeun manahna ugi digampilkeun sagala urusanna munggu Allah Taala. Amin ya robbal alamin. Kangge anu nembean manco, nembean ngadangukeun mangga ulah asa-asa nya di subscribe wae. Di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Ulah hilap aki oge medar di channel Kidagar channel oge di channel Mancomania. Neraskeun hanca lalakon nyaeta Jawara Gunung Salak sareng Jawara Tiburangrang. Hatur nuhun kasadayana anu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya. Hatur nuhun pisan. Urang sasarengan ngareuah-reuah seni dongeng Sunda supados ulah dugi ka tilemnya. Ulah dugi ka kagerus atanapi icalnya kasered ku jaman anu geningan ayeuna mah jaman era globalisasi bebasnya sagala lebet sagala budaya ti mana-mana. Mahabu lebet tos te aya filter di sapertos kapungkur. Kumargi kitu urang sing iatna oge kedah tiasa milah sareng milih budaya mana anu cocok sareng budaya urang. Supaya senyang kolong kena waktu semangga urang ngampar gendai sama kabuyutanana oge sor aya banrek kalersan tukang bajigur tengah langkung janten aya banrek kentosna. Oge aya sepan bole datang napi sepan hui pamiarsanya. Mangah ka parayun sadayana Gandrung Sukma Sanjaya bagian ke-30 prung ah. Parawan sasab neuteup ka Sanjaya. Sanajan hatena beuki karasa ratug tutunggulan sarta kagembang parasaanana ku gagahna jajaka anu nangtung di hareupeunana, tapi parawan sasab teh nguatkeun tekadna pikeun bisa nyangkalak atawa ngarubuhkeun Sanjaya. Sabab ukur ku jalan kitu, Sanjaya bakal bisa dibawa ka hareupeun guruna di pasir gugunduk. Cabut pedang anjeun Sanjaya, supaya kuring apal saha nu leuwih hebat. Pedang saha anu leuwih hebat? Pedang anjeun atawa pedang gading kuring anu leuwih unggul? Cek parawan sasab. Nangtang ka Sanjaya pikeun nyabut pedangna sabab manehna mah geus nyekelan pedang gadingna. Kuring teu tega lamun kudu nyang hareupan anjeun ngagunakeun pakarang. Sor-sor bae lah bisi rek narajang ka kuring ngagunakeun pedang anjeun mah parawan sasab.
walon Sanjaya. Para wansasab ngasupkeun pedangna kana sarangkana. Manehna hayang ngajajal pangabisa Sanjaya ku leungeun kosong atawa ku lemor. Sanggeus masang kuda-kuda sebrut wae para wansasab de nyebrut narajang ka Sanjaya ngagunakeun gerakan kilatna. Beureup katuhuna ngadius ka arah dada. Sanjaya ukur mesem, sajengkal deui peureup para wansasab rek keuna kana sasaranana. Sanjaya gentak ngageser badana ka belah kenca, hiuk plos. Teunggeulan para wansasab ukur ngahanca angin. Tapi gancang para wansasab teh nyusul tepus ku hiji tajongan suku katuhu bari muterkeun awakna. Hiuk seak sajengkal deui. Cariham Sanjaya rek kababuk ku suku para wansasab. Ngadadak Sanjaya ngamundurkeun badana atuh hiuk plos tajongan para wansasab teh poos cara tadi. Sawaktu para wansasab muterkeun deui badana pikeun ngirimkeun deui tajongan susulan ngagunakeun suku kencana, Sanjaya kaburu nyurungkeun tonggong para wansasab lalaunan kudampa leungeuna. Tapi akibatna pikeun para wansasab mah awakna tepi ka macleng aya kana dua tumbakna. Saterusna mah awakna gugulitikan dina taneuh. Sanggeus eureun gugulitikanna gancang para wansasab ngajenggelek muniang hudang deui panona ayeuna mah pinuh ku amarah. Ieu jajaka elmuna lumayan luhur. Aing geus ngagunakeun gerakan anu kilat. Tapi bisa keneh disingkahan bari babari naker katempona. Sarta ukurku ditoel awak aing tepi ka macleng. Pantesan lamun guru hayang kaya jajaka. Gerentes sate para wansasab manehna beuki panasaran. Hayang ajajal pangabisana Sanjaya galunggung. Para wansasab ngawangun jurus gempuran kilat lapis tujuh. Hiji serangan ngaruntui tujuh anu kilat sarta kuat kacida. Sebrut blesat awak nengah blesat kilat naker. Nunyaksian didinya tepi kate bisa ningali gerakan para wansasab bakat ku cepet-cepetna. Tapi tekitu pikeun Sanjaya mah anu mibanda sayuti angin. Rek gerakan sacepet angin ge katempo ku Sanjaya mah kawas gerakan anu biasa. Atuh sanajan digempur ku serangan kilat ge anu ngaruntui. Sanjaya ukur gulak-gilak saperluna pikeun nyingkahan sakabeh panarajang para wansasab. Para wansasab anu panasaran terus-terusan ngienyah cer ngahujanan Sanjaya ku serangan-serangan kilatna anu pikeun batur salian Sanjaya mah teu bisa katitenan. Menang 10 jurus mah para wansasab terus-terusan ngegempur Sanjaya. Para wansasab akhirna mah ngeureunkeun seranganana dadana anu montok katempo turun naik napasna ngahegak. Karasa cape sabab miceunan tanaga teu puguh kawas gelut jeung siluman anu hese teu bisa pikeun ditoel. Dan nya kasep gagah sakti deui. Lamun lain bogana guru, tiasaan heula da ku aing dirayu tepi ka taluk. Kumaha aing yeuh narajangna kawas gelut ngalawan haseup. Teu bisa ditoel-toel acan. Ah,
Tarajang we ku tenggelan jarak jauh ah. Itu gerentes nah hati perawan sasap. Perawan sasap masang kuda-kuda. Rada handap dua dampal lengan disimpen dina cangkengna. Saterusna baringa jerit tarik perawan sasap ngadorongkeun dua dampal lengan ka arah Sanjaya. Angin tarik bari panas ka cida ngadius rek ngagulung ka Sanjaya. Perawan sasab dapalun lamun jajaka anu dilawana teh panakluk saribu macam angin. Rek angin panas, angin tiis, angin puyuh, angin topan, jeng angin-angin sejena bisa taluk ku Sanjaya anu mebanda aji sayuti angin. Kajaba meureun ukur angin surga kawasna mah anu bisa mempan ka Sanjaya teh. Bari ngagerentes dina batina ngawatak sayuti angin, Sanjaya ukur ngagupaikeun leungeuna ka angin panas anu keur nyuruwuk ka arah dirina. Digupai ku Sanjaya angin panas serangan perawan sasab ngadadak rubah arah, malik deui ngadiusna rajang ayeuna mah ka anu bogana. Perawan sasab olohok bengong ningali seranganna dibalikeun ku Sanjaya, baringan ukur digupai ku sabeulah leungeun deui. Untungna sanajan ruas ge perawan sasab masih sempat luncat. Pikeun nyelametkeun dirina tina kajadian senjata makan tuan. Angin panas serangan perawan sasab terus ngadius saterusna ngahancak kana benteng kayu golonungan. Siuk, suk, bleduk, gombreng, gubrak. Benteng kayu bobol gorowong bari jeung ngeluntkeun haseup. Sabab bingung kumaha cara meruhkeun Sanjaya antuk nama perawan sasab deh serepet bae mesat deui pedang gadingna. Seret kawas tadi sawaktu dicabut ngadadak aya angin puyuh ngaguruh nyeor liliwukan. Sanjaya geura taluk sarta ayeuna keneh milu jengkuring. Lamun teu ulah kaduhung anjeun bakal kasiksa heula. Ceuk parawan sasab bari siap-siap pikeun ngababadkeun pedang gadingna. Cekuring ge tadi sor-sor bae bisi rek ngagunakeun pedang anjeun mah. Ulah asa-asa walon Sanjaya salse malah mah bari imut sagala. Di walon kitu ku Sanjaya perawan sasab asa ditangtang sarta asa dihina. Teu asa-asa deui perawan sasab ngababadkeun pedangna ka arah Sanjaya. Hiuk kelebuk. Angin puyuh liliwukan ngagelebug nyeor tarik ka arah Sanjaya. Sanjaya ngabuka leungeuna bari dipentang ka arah angin puyuh. Eureun, Sanjaya ngagero. Angin puyuh ciciptaan pedang gading perawan sasab ngadadak eureun majuna di tengah jalan. Angin teh ukur ngaguruh bari muih muter tapi teu daekeun maju. Nyinggah, kadenge Sanjaya ngagero deui bari ngangkat leungeuna ka luhur. Angin puyuh anu tadina ngagulung muter di hareupeun Sanjaya ngadadak ngablesat ka luhur beuki lila beuki jauh ngawang-awang tepi ka teu katempo sarta teu kadenge deui sorana. Kabeh nu aya di dinya atuh olohok bengong. Mata simeuteun pangpangna parawan sasab sabab saumur nyuyuhun sirah saumur nyuyuhun hulu sarta mibanda pusaka pedang gading. Kakarak harita manehna teh manggihan lawan anu bisa meruhkeun angin puyuhna. Kangge anu nembean manco nembean ngadangukeun mangga ulah sasa di subscribe we nya ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana parantos subscribe like komen oge nge-share dongeng-dongeng aki.
Orang sasarengan ngawalayakan seni dongeng Sunda, waluya dongeng Sunda, waluya Sunda, orang teraskeun hanca dongengna. Ieu jajaka jalma atawa siluman atawa dewa kitu anu turun ka dunya. Pamohalan lamun manehna jalma biasa. Moal aya jalma nu bisa meruhkeun angin saroha ka angin puyuh pedang gading. Bari ukurku gerakan leungeun sarta disentak kawas ka budak bolon. Parawan sasab ngabatin bari gogodeg. Parawan sasab ngababad gendi pedang gadingna ka arah Sanjaya. Tapi ayeuna mah taya kajadian naon-naon. Taya angin topan anu ngakuruh kaluar cara biasana. Eueuh angin anu nebak, eueuh angin nu kaluar. Parawan sasab ngahuleng, tuluy ngantelkeun pedangna kana tarangna. Bari manehna kunyam-kunyam ngambat hodam nu aya dina pedangna. Saterusna pedang teh dibabadkeun deui ka arah Sanjaya, tapi pos tetep angin puyuh henteu kaluar. Eueuh angin naon-naon anu nebak tarik. Parawan sasab penasaran, manehna pulang anting ngababadkeun pedangna sabeberapa kali, tapi tetep taya angin anu kaluar. Parawan sasab ngilikan pedangna bari kerung. Hampura parawan sasab, angin pedang anjeun geus dititah init ku kuring. Sabab geus loba teuing ngilakakeun ka batur. Pedang anjeun ayeuna mah geus jadi pedang biasa, taya pangeusina. Parawan sasab kekerot ambek. Sanajan pedang biasa, tapi masih mampu pikeun nyacag awak anjeun Mas Sanjaya. Hiat, blesat. Parawan sasab ngeblesat. Nyampe ka arah Sanjaya bari ngababadkeun pedang gadingna. Pedang gading ngolebat ngarah kana tak-takna Sanjaya. Parawan sasab dewanieun lamun kudu ngarusak beungeut kasepna Sanjaya ku cara ngababadkeun pedangna ka arah sirah mah. Sanjaya ngiser sukuna ka kenca bari ngamiringkeun badana plos. Sabetan pedang parawan sasab depoos. Tapi parawan sasab nuluykeun seranganana. Pedang gading nangulawit jadi ngababad tiarah gigir ngarah kana handapeun kelekna Sanjaya. Sanjaya ayeuna mah ngagajleng mundur pikeun ngawahan ngawatek aji karang sewuna. Parawan sasab terus muru ka arah Sanjaya, pedangna ngolebat deui. Sanjaya anu geus ngawatek aji karang sewu teincah balilahan. Sanjaya ngajega nunggu datangna pedang gading parawan sasab. Sanggeus dirasa jarakna cukup, Sanjaya mapag pedang gading ku peureup katuhuna bari ngerahkeun satengah tenaga jerona. Hiuk, blenrang, kepruk, puruluk. Pedang gading dihanca ku peureup katuhu Sanjaya. Pedang teh saharita paburisat ancur jadi potongan laleutik kawas kaca anu pepes di dagor ku palu. Parawan sasab ngajerit rewas beungeut napias panuna molotot ningali pakarang saktina anu salila ieu jadi andelanana ancur lebur diteungeul ku Sanjaya. Manehna gancang mundur dua lengkah bari ngalungkeun pedang anu kari ukur gagangna. Pasti ialah laki lain manusia. Pasti lamun lain dewa jalma anu katitisan dewa. Kumaha aing meruhkeunana sangkan aing bisa mawa Sanjaya ka hareupeun guru.
ukur kari tenggelan pangleburaga anu ku aing can dicobaan. Tapi nyilakakeun moal pikeun dirina. Ah, moal meureun. Lamun cilaka ge ku aing bakal gancang diubaran sangkan teu tiwas. Mikir kapal badinya. Para wansasa langsung masang kuda-kuda anyar. Manehna nyiapkeun tenggelan pangleburaga anu jadi andalanana. Tenggelan hebat anu salila ieu can aya anu bisa nandinganana. Can aya anu bisa salamet tina tenggelan hebat pangleburaga. Dampal leungeun katuhuna ngelunkeun haseup warna wungu semu hideung. Sanjaya anu apa lamun lawana teh ngaluarkeun tenggelan mautna. Langsung ngawatek deui aji karang sewu. Sawaktu para wansasab ngablesat nyampek, Sanjaya oge teu cicingeun. Manehna ge langsung ngablesat mapag datangna para wansasab. Para wansasab ngadiuskeun peureup katuhuna kitu oge Sanjaya. Tenggelan panglebur raga para wansasab diadu di tengah jalan jeung tenggelan karang sewuna Sanjaya. Hiuk sewuk sewuk bledug. Benrokna dua peureup tepi ka ngaluarkeun sora anu ngabledug darik naker. Matak linu kana ceulinu ngadenge. Sanjaya ngajega pancuh dina kuda-kudana, sedengkeun para wansasab ngajoprak nang karak bengkang, sanggeus awakna mecleng jauh aya kana lima tumbakna. Ningali para wansasab geus ngajoprak sarta teu hudang deui. Sanjaya leumpang nyampeurkeun ka para wansasab anu keur ngajoprak. Leungeun katuhuna katempo ngaluarkeun getih sarta ngadadak lumpuh teu bisa pikeun digerakkeun. Dina sela-sela biwirna ngalai getih seger tandaning para wansasab nandangan tatu di jero. Tina akibat bentrok kakuatan jeung Sanjaya. Sakujur badana asa ringsek, nyareri asa remuk satulang sandi. Sanjaya cingogo. Saha ngaran guru anjeun teh? Tanya Sanjaya bari neuteup ka para wansasab. Para wansasab teu waka ngajawab tapi tuluy nyarita. Sanggeus mikir sabaraha kedapan. Sari Ningrum. Hah? Sari Ningrum? Sanjaya ngagebeg barang ngaran Sari Ningrum disebut ku para wansasab. Puguh sasat eta ngaran teh keur dipaluruh ditalun ti ku Sanjaya. Eta ngaran anu nyeun gandrung sukma dirina ti mimiti panggih di alam arwah. Lamun kitu mah hayu urang tepungan guru anjeun. Jek Sanjaya bari tuluy Sanjaya teh ngaleos nyamperkeun ka Nyai Guru Batari Ayu. Sanjaya cingogo dihareupeun Nyai Guru Batari Ayu anu can bisa hudang. Sanjaya ngusiwal kana saku bajuna ngaluarkeun dua pel warna hideung jeung bodas. Eta pel teh ubar mujarab pamere tiki munding saksana. Sawaktu harita Sanjaya jeung salapan biru cicing lila dina guhana kimunding saksana. Pel anu kasiatna bisa nyageurkeun tatu di jero anu parna. Leut ieu pel teh Nyai. Tuluy samedi nya pikeun nyageurkeun tatu Nyai.
Cek Sanjaya bari ngasongkeun pel kana bahamna Batari Ayu anu diuk nyarande kana tembok wangunan utama. Pel diteureuy ku Batari Ayu. Karasa aya hawa haneut kana dadana anu karasa nyeri teh lalaunan dadana anu eungap jadi longsong sarta nyerina beuki lila beuki ngurangan. Sanjaya, anjeun arek ka mana? Tanya Batari Ayu. Panona anu iuh linuh neuteup ka Sanjaya. Kuring lengit niteula. Sabab aya urusan pribadi. Walon Sanjaya. Sanjaya cengkat. Tuluy malikeun badana ngaleos deui nyamperkeun deui ka parawan sasap. Hayu parawan sasab, urang lumampah nepungan guru anjeun, cek Sanjaya. Tapi parawan sasab teu bisa hudang awakna karasa pasiksak satulang sandi. Kuring teu bisa hudang, Sanjaya. Sanjaya atuh dongko regeyeng bae, Sanjaya teh manggul awakna parawan sasab. Kana tak kencana bangun hampangeunakeur. Sanggeus manggul parawan sasab, pok Sanjaya nyarita. Kieu weh, tunjukkeun bae arahna. Kabelah mana? Keun anjeun bakal dipanggul ku kuring. Ka arah kulon, ceuk parawan sasab deui. Atuh teu loba tatanya deui. Teanta parah, blesat, Sanjaya ngablesat lompat tarik, ngebat ke arah kulon. Keur kitu torojol teh kembang peuting, anu kakarak tepi ke paguron Japati Wingit bari haruha hareho. Napasna nyenen kemis, da cape meureunan lompat sateker kebek pikeun ngudag Sanjaya, tapi pas tepi Sanjaya nangolebat indit ti paguron Japati Wingit. Sanjaya, Sanjaya, tungguan, tungguan Nyai. Kembang peuting atuh teu nolih deui kana kacape. Manehna ngablesat deui bae lompat deui ngudag Sanjaya sanajan tinggaleun jauh. Keur kitu. Sanjaya, hei ka kamana itu Sanjaya, itu Nyai deui. Bayar heula yeuh hutang awugna. Cik saurang awewe tengah tuwuh anu make kabaya kayas bari nyuhun nyiru anu kakarak norojol ka belah dinya. Pohara pamiarsanya. Si bibi awug ceu sarwiti kalah norojol lebih sarwiti. Ku norojolna si bibi awug urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieunya. Gandrung Sukma Sanjaya bagian anu ka-30 cag urang teundeun heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda dihanjuang siang geusang alaeun. Enjing urang pepenak deui dina acara anu sami nyaeta dongeng Sunda ti channel Tepas Sunda dina bagian anu ka-31. Kumaha lalakon Sanjaya satrasna bandungan bae nya antosa. Pamirsa sadayana sakitu heula pangintan anu tiasa kapihatur. Hatur nuhun ka sadaya nu parantos satia manco satia ngabandungan satia ngarojong kana dongeng-dongeng haki. Pamirsa sadayana, mugia wae nya sanaos bari jeung basajan dongeng aki tiasa janten panglipur kalbu pangbeurah kana manah pangrepeh kana hate. Ubar mangabang malerkeun ka susah, ubar ngabang malerkeun ka cape nya, bari calik ngadaweung saparantosna rutinitas damel sadidinten.
Nyal se bari ngaleut ci kopi bajigur atawa nami bandrekna nya bari ngadangukeun dongeng Sunda. Urang absen heula nu parantos hadir di bagian ka-28. Aya sawe, aya Kang Wartono Sanukri ti Riau. Kang Asep Surosman nya naha batari ayu bisa eleh ku parawan sasab padahal sami we murid ngelehkeun guru kumargi. Batari ayu mah teu gaduh pedang sakti sedengkeun parawan sasab gaduh pedang gading angin puyuh nya. Da ngadu pangabisa mah eleh parawan sasab teh. Ngan ku sabab gaduh pedang sakti janten kenging. Kang Soleh Nur Iman, Pradika Firdaus di Cicadas, Bandung. Kang Dadan Rumandi, Kang Yana Suryana di Cibaduyut. Mugia damang Kang Yana, enggal sehat di. Kang Dedi Swayudi, Khalid Arayan Ciberem Teanya di Cimahi. Kang Joni Sutisna di Sukabumi. Hatur nuhun, parantos mancot ras. Kang Dadang Sudrajat di Antapani Bandung teh hatur nuhun Kang Dadang Sudrajat amin doana. Kang Deni Sujata Tanu Satya Manco Kang Wusyu Distira nembe komende salam baktos kasadayana sumon. Mama Rizki Ria Susanti Watasik tehnya di Limus Nunggal Cileung Sibogor. Kang Ujang Munawar sorta ticik di Galunggung. Ayo Kang Komarde, Waalaikumsalam Rampes, mugia kidamang sanjaya muncul, hanjaka kasiangan muncul na. Sumun sok itu dah boga lakon. Teh Nyi Paneglang Banten, sumuhun, atur nuhun. Ayo Ambu Erntin Kartini, di Bandung teh atur nuhun. Kang Asep Mulyadi, Cibiuk Pasawahan Bandung, Kang Jenyam Nur Jamannya. Jemplas Cililin Esther Adelaide oge Kang Henny Rustandi amin amin ya robbal alamin. Parawan sasab montok bayanol mung hanjaka rucah muhun kitu tah bibita Kang Hendy we nya. Ras Teh Wiwin Wiwin di Subang nanya nuju di Taiwan. Mugia damang. Teteh Nur Aini Silvina Dewi anu di Denpasar Bali na wilujeng wengi. Teteh Li Ayu Wulan dari Bawel oge kitu wilujeng wengi Kang Agus Setiawan alias Abah Agus di Jati Handapnya. Atuh nuhun. Kang Dang Suparman oge. Atuh nuhun pisan. Rasa ya Kang Rahmat Hidayat ka Teh Irfan Yudianagel di Raja Mandala tanya Teteh Resti Multi Jayanti Emut Kenehaki Kang Jaya Sumpena nu di Jakarta Timur alhamdulillah mancot ras amin barokahnya piduana. Hai Mamah Nadia assalamualaikum waalaikumsalam hadir mancot de sumuhun damang salawasna amin. Kang Dudi Wiguna oge Kang Yaya Subrata Kang Wawan Setiawan di Dubai Emirat Arabna. Insyaallah teu sakip iklan abdi mah hatur nuhun pisan Kakang. Mugi agi sehat sumun sami-sami. Teteh Anita Parel anu calik dina jojodognya bari nanggeuy kopi. Kang Datang Itok. Anu ti Tanjung Sarina. Mancoki kumaha damang alhamdulillah samulihna. Amin, rabbal amin. Anang Brahma. Atur nuhun ti Jatinangor tehnya. Kang Suryadi ti Subangna, Kang Ode Mulyono atuh. Atur nuhun. Master Cimahi tehnya. Kang Jailani, aya Kang Didin Darmawan, Kang Ali Alun di Bandar Gebang, Kang Kos-Kosasi. Waalaikumsalam. Kang Akbar Sageng Incuna Eki Mancutra. Kang Hamdan Aja Sanjaya Jawara anu Kalintang Sakti gaduh tujuan ti Tanah Andalas. Hanjar kali nabrakna bedal ya ces. Sumun aki mangan ukur maos ken naskah panginten nuju bagian kitunya kumargi panginten rupa-rupa sar pangarang manya
Kang Abdul Hamid Jailani, Garut Satya Manco. Kang Agus Somandri, Garut Norojol. TTL Hatman 143, Alhamdulillah Mancur Teras Cianjur Mekahnya. Kang Dendi Cibatu, Oge Rampes, Opang Satria Teanya. Nyiteng, tiba kasih anu Cipru Teanya. Kang Asep Suherman, Oge tiba kasih. Amin amin ya Robbal Alamin, atur nuhun. Teteh Linda Imut di Bandung, Kang Aden Jalu di Pandeglangna, Teteh Rosita Damayanti nya. Ang Sule Teanya alias Jaka Jejaka Tunggara. Kang Etobri di Pasuruana, Teteh Intan Ramadhani anu di Garutna Pogot Teh, Kang Din Baharudin, aduh. Dugi ka Kang Ade Sukarna Cicadas Bandung. Kang Omen Cilengsi, Teteh Tami Maliha, Nude Ciamis, Kang Muhammad Muklis, Teh Alhamdulillah nyambung ki kalesan nujura repot, nambian ngadangukeun bagian ke-28. Sumuhun mangga tos ka bagian 30 hayana teh. Kang Setia Budi, di Tasik Malayana, Kang Ade Sudrajat, waalaikumsalam. Di Lewiliang, ya sumuhun, sehat ras, amin, amin, ya Rabbal Alamin. Salam ka Dewi Oraima, sumuhun, dacan ka Carios Gendeinya. Kang Nugraha Bewok, waalaikumsalam. Aki siap mancoki pohara bisarwitinya, muhun temolos wae puh. Diserang ya. Teteh Yulinda Belia di Tasikmalaya. Oke, Kang Reja Ali Rahman, Kang Prabu Arjuna, Kang Atopesia, Kang Agus Liga Laksana di Bandung. Nah, atur nuhun. Teteh Hirta Rosita oke di Bandungnya, amin amin. Kang Udah Kampanyawangan atur nuhun, amin. Rampes Melisa Mel, waalaikumsalam. Salam Banoh ti Epul di Burujul TKI Bandung semua. Atur nuhun Kang Epul. Teteh Lela Sukaisi, atur nuhun. Di Bandung nanya Kang Padilah Muhammad oge. Atur nuhun. Sakahayang anu mancot ras Kang Nana Sutisna oge. Padalarang Tomang teanya Kang Dharma Tunggara. Kang Dudung Ancol manco, atur nuhun. Sakitu anu kapihatur akeun namun menurutna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hanca.